Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah sebagai pembuka, oke, niatkan sebagai doa kalau itu nama khususnya pimpinan ulang bersama Bapak Camat. Informasinya dugi dia masih di rumah sakit Hermina Sukabumi, terus sekali di ruang ICU, ruang perawatan. Kilang langkung terus Samiwan mau jalan ke Banjar di Pasir Waru yang tadi ada. Begitu orang batas doa kalian ikhlas mana orang sadayana. Oke, wargi orang di mana baik anu dina di samping itu damang urang doakeun termasuk anu parantos kandungkeun mudah-mudahan anu teu damang khususnya Bapak Camat wargi-wargi urang di mana baik tinggal sehat deui diangkat nyawana Allah Subhanahu wa taala, kembali pulih sehat lahir batin, biasa menjalankan tugasna di aktivitas masing-masing, terutama pada mayunan sasi Ramadan. Bagi anu ngaturkeun bagi urang di mana bae mugia di alam barzakh dina rahmat sabar Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniya wa la kulli niyatin shalihah. نسألك الشفاء والعافية والمعافاة الدائمة ونسألك المغفرة والرحمة لنا ولأمة المسلمين والمسلمات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا عبدك وعبدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإسلام والإيمان وبفضله بلغنا شهر شعبان ونرجوه أن يبلغنا شهر رمضان شهر أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد أدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وأولي العلم والإرفان. أما بعد، masyaallah hadirin ikhwati iman fillah, para bapak, para kesepuhan, bisepuh, masyayikh, asatid, para jabat, para teman pemuda, tokoh masyarakat, bapak-bapak sebagai wakil di berbagai masjid jami musola majlis taklim anu biasa sasarangan hadir dina iriungan laku pacar musim kuring dihormat. Mugi-mugi urang sadayana salamina dina rahmat dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalian kudrah iradah serta inayah Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana dina kesempatan dinten Jumat badal Fajar di penghujung sasi Sya'ban
1443 Hijriah. Masih dipaparinan yuswa Allah Subhanahu wa taala, dipaparinan kesempatan disarangan nikmat kesehatan batin. Oke, kalayan inayah pertolongan Allah Subhanahu wa taala urang sadaya tiasa ngisi manfaatkeun waktos anu hakikatna amanah dari Allah di amal ibadah. Biasa memanfaatkan di waktu kehadiran para bapak jamaah sadayana di nariungan ta'lim di silaturahim di taat karena perintah Allah khususnya kewajiban thalabul ilmi. Mudah-mudahan diajar dan wasilah kanggo urang sadayana disagigireun nambihan ilmu pengetahuan, memperluas wawasan dina ilmu syar'i. Oke, ieu diungan jatan amal soleh, jatan ibadah bae dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Simkuring nambihan salid anu dilugikeun ku Pak Aceh terkait bab sholat istisqa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Babu sholatil istisqa'i. Ieu bab bade ngajelaskeun tentang sholat istisqa. Atarabi sholat kanggo nyuhunkeun dirungsulkeun hujan. Hadisna An Ibnu Abbas diriwayatkeun ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Mugia Allah mika ridho ka mantana duaan ka Abdullah sareng ka Abbas. Qala nyarios Ibnu Abbas, kharaja tos kaluar an-nabiyyu Nabi sallallahu alaihi wasallam mutawadhi'an kalayan sikap tawadhu, merendahkan diri, mutabaddilan oge berpenampilan menghinakan diri, mutakhasyian oge kalayan sikap khusyuk, mutarassilan oge berjalan tenang, mutawarri'an oge tadarru. Ini dijelaskan istilah-istilahnya. Fasalla, kemudian Nabi melaksanakan sholat rakaataini 2 rakaat. Kama yusolli sakuma Nabi sholat bil idi dina sholat id. Lam yaktub Nabi khutbah khutbatakum hadihi sakuma khutbah ranjeun anu ieu. Rawahu tos ngariwayatkeun kana ieu hadis al-khamsatu imam hadis anu 5. Imam anu 5 teh maksudna nyaeta Imam Abu Daud, Imam Tirmidzi, Imam Nasai, Imam Ibnu Majah sareng Imam Ahmad. Wa sahahahu oge ngahukuman sahih kana ieu hadis at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Abu Uwana wa Ibnu Hibban. Oke, kitu kena Abu Uwana sareng Ibnu Hibban. Dina ieu hadis antara ieu bab para bapak jamaah sadayana urang baris nampi tuntunan ajaran sunnah Rasul dina perkawis permintaan di antawisna nyata nyuhunkeun dilungsurkeun hujan. Jadi dina ajaran Islam aya tata cara supaya urang salamet tina bala malapetaka musibah sapertos kamari. Misalkan aya sholat gerhana, aya sholat azalzalah, bahkan di mana gempa bumi aya tuntunan
nyuhunkeun pertolongan atau nabi tolak bala. Dina salat istisqa sebalikna nyata permohonan hoyong dilungsuran rahmat anu mangrupikeun berbentuk hujan. Maka dina istilahna disebut istisqa. Hartosna istisqa secara harfiah tolabus suqya, memohon dilungsuran cai atau nabi inumun suqya teh inumun. Maka menurut santri dina kalimat istisqa aya huruf sin. Istisqa kata asalna as-suqya. Suqya itu air minuman, suqya. Ditabihan ku sin istisqa. Ya. Eta teh disebutna sin litolab. Sin litolab. Sin anu ngandung hartos permohonan. Jadi istisqa memohon diturunkan air hujan. Karena di bahasa Arab huruf sin aya bimana sin litolab, aya oge bimana sin lisoirurah. Lisoirurah itu bimana jadi. Misalkan istahjaro at-tinu. Istahjaro at-tinu, tanah jadi batu, tanah mengeras jadi batu. Ini sinnya di mana? Jadi. Lisoirurah jadi. Nah, itu tata bahasanya. Jadi istisqa hartosna permohonan ka Allah hoyong dilungsurkeun hujan. Tos maklum insyaallah para bapak hampir sadayana istilah istisqa tos ma'ruf, bahkan seueur anu tos ngalaksanakeun pelaksanaan istisqa. Namun dina kesempatan ieu urang menggali secara sumber hukumna, dalilna, sehingga anu kurang tos diketahui secara umum mudah-mudahan biasa lebih mendalam, lebih mendetail secara pertanggungjawaban ilmiah. Nah, kurang mengetahui dasar-dasar hukumna. Nah, sakumaha dina ieu hadis insyaallah dina ieu bab kapayuna tata cara salat istisqa, kemudian sunnah-sunnahna, kaifiatna, termasuk doa-doana kapayuna bakal dibahas. Namun salib urang bahas serta acan jelaskeun kandungan hadis oge etika tata cara. Urang bahas ya istisqa dari perspektif akidah. Sakumaha tadi ku Pak Aceh disinggung dari pandangan ketauhidan. Para bapak jamaah sadayana din ajaran Islam bahwa anu ngagaduhan kendali alam semesta teu aya duana angin Allah Subhanahu wa taala. Ieu kedah dicamkeun, ditanamkeun dina akidah bahwa anu nyiptakeun, anu ngurus al-musarrif wal mudabbir hadhil alam huwa Allahu ahad. Anu ngurus, anu ngendalikeun di alam angin Allah Subhanahu wa taala. Termasuk turunna hujan atanapi tertahanna hujan, oke, termasuk berpindahna lokasi hujan, itu semata-mata kuasa Allah. Anu gaduh kendali angin Allah. Lamun urang berkeyakinan sapertos kitu bahwa nu ngatur ieu urusan hujan, nah turunna atanapi tertahanna hujan sehingga halodo, atanapi terjadi hujan lokal, ya, di sebagian daerah hujan, di sebagian itu sadayana kudrah iradah Allah Subhanahu wa taala. Teu aya nu gaduhan domain tentang urusan hujan khususnya selain Allah. Bagi orang berkeyakinan seperti itu berarti tauhid rububiyahna terus benar. Tauhid rububiyahnya benar. Tauhid rububiyahnya mengesahkan Allah dina keyakinan orang
bahwa ngankur Allah Al-Ahad anu esa anu nyiptakeun hujan, anu ngatur ngurus mengendalikan hujan, termasuk anu uningan berapa miliar tetesan hujan anu lungsur setiap hujan amin Allah. Maka menurut istilah para ulama dina kajian akidah, termasuk turunna hujan teh termasuk ilmu mafatihul ghaib, ilmu kegaiban anu kuncina angin Allah nu uningan. Ya. Angin Allah nu uningan. Mafatihul ghaib. Di antawisna misalkan disebutkan di akhir surat Luqman, innallaha indahu ilmu sa'ah wa yunazzilul ghaib wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir. Ayat 5 ilmu ghaib. Anu ilmuna angin Allah nu ringan. Pertama mata saat iraha terjadinya kiamat. Ya, teu terang angin Allah. Para malaikat, bahkan nabi, bahkan sayyidul anbiya wal mursalin Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditaros ke masyarakat Quraisy manusia, yas'alunaka anis-sama, yas'alunaka ayyana mursaha, ditaros nabi berenang ke nabi terpasihan izin ku Allah kudu ngajawab terang nabi oge. Bahkan malak Jibril naros ke kanjeng Rasul, ya Muhammad akhbirni anis-sama, Muhammad cobi jelaskeun ka kaula iraha kiamat, hari hakna tanggal sabaraha, bulan naon, poe naon, jam sabaraha. Ditaros malak Jibril naros ke kanjeng Rasul, wawaran Rasul mal mas'ulu bi'a'lama minas sa'il, tidaklah orang yang ditanya lebih tahu daripada si penanya. Atosna sekanjeng Rasul kuring nu ditanya jeung anjeun nu nanya sarua teu nyaho. Ya karena masuk ilmu gaib. Wa yunazzilul ghaib, termasuk ilmu mafatihul ghaib, ilmu kegaiban itu tentang turunan hujan, kadar hujan, hakikat hujan, sampai deras turunan butiranna sabaraha miliar dan terang angin Allah Subhanahu wa taala. Kemudian namun dikandung, kandungan seorang wanita hamil, bayi nu dikandung janin, apakah pastinya lahir jenis kelamin laki-laki wanita, kemudian normal atau ada kelainan, pastinya lahirna poe naon jam sabaraha teh terang. Walaupun hari ini dikatakan dengan teknologi USG bisa diprediksi, tapi itu prediksi, tidak memastikan. Apalagi diminta informasi secara detail dan terang. Ya. Nuka obat, wa man tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Daya nu terang hiji jiwa, mada taksi bugoda, dan nu terang hiji jiwa isukan kurang rek ngalakukeun naon atawa naon bakal terjadi. Itu terang, ya ilmu Allah. Rencana boleh, setiap jalmi gaduh rencana, gaduh cita-cita. Tapi pasti na isukan bakal naon, apakah rencana orang tercapai atau tidak. Terus aya hal-hal anu di luar rencana, nu orang terterang, itu sadana ilmuna aya dina ilmu Allah, termasuk mafatihul ghaib. Kemudian kalimat wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Aya hiji jiwa nu terang di mana maut, urang keur di mana, keur kumaha, kekayaan kumaha. Dan terang. Ya, dan terang dan bisa pastikeun. Maka ieu janten kedah janten perhatian ka urang sadayana, karena kematian pasti, namun rahasia. Ya. Kematiannya pasti. Terus ayat ketetapan Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap nu berjawab dha'iqah. Dha'iqah teh mencicipi. Bakal
mencicipi merasakan kematian. Namun irahana di mana keur kumahana itu rahasia dan terang. Maka ketika ada seseorang mengklaim gaduh ilmu bisa nebak, bisa ngeramal di antawisna kana 5 perkara ieu termasuk ngaleuwihanan atanapi nandingan kana kuasa Allah. Bahasa formal dina tauhid nama perbuatan syirik. Jadi syirik itu kan bikin tandingan ngaduakeun Allah. Lamun aya jelema boga pantekadan minimal dina 5 perkara ieu geus mapan guru goib anu ilmu hanya Allah mengetahui. Aya we nu ngaku-ngaku boga remote langit. Remote langit ngatur bikin di mana turunna hujan, kemudian bisa dibatalkan tadina rek hujan jadi teu hujan, atawa tadina halodo bisa ngadadak hujan, termasuk ngendalikeun hujan bisa dipindahkeun di tempat ke tempat anu lain. Kan itu masuk karena ranah akidah, masuk karena ranah kuasa Allah, mafatihul ghaib. Jadi lamun ngaku-ngaku bisa ngendalikeun hujan, bisa mindahkeun hujan, bisa nahan hujan, atau nabi bisa ngurangan hujan, itu masuk karena urusan kuasa Allah. Tadbir itu pengelolaan pengurusan dia alam. Anu tadi ilmuna aya dina ilmu Allah. Nah, memang kedah dipisahkeun Pak antawis ramalan prediksi itu lain masalahnya. Sakumaha dina keilmuan di BMKG ya, itu sifat ramalan. Tapi lamun tos mengklaim ngaku-ngaku boga remote langit, berarti geus ngaku punya bagian tina kekuasaan Tuhan. Maka ia termasuk anu bermasalah karena ketauhidan. Ya istilah nu keur populer mah ayeuna pawang hujan. Pawang hujan Mandalika. Ya gara-gara aya motor GP Mandalika memang aya nu diuntukkeun pawang hujan. Walaupun gagal ya dina waktuna hujan kene. Karena logikanya kieu, Pak. Ieu mah main logika heula we bahwa main dalil. Bahwa jelema teu aya kekuasaan tong boroning ngatur ieu alam nu saking gedena urusan hujan. Ya, dina logika banyak nu menjelaskeun eta si pawang hujan. Ya, lamun manehna geus kabelet hayang kieu, can buku bisa nahan. Kemudian logikana lamun bener pawang hujan mampu nahan hujan atau ngatur, berarti baheula bisa dimanfaatkan di daerah-daerah rawan banjir. Jakarta rawan banjir, kumpulkan setiap musim hujan supaya hujan diatur ulah banjir Jakarta. Lamun tema bener ya dimanfaatkan yuk para pawang hujan sehingga Jakarta teh terkudu repot-repot ngambangun kanal banjir sampai miliaran, sampai merugikan ekonomi, aktivitas pemerintahan, pendidikan, ya banyak dampaknya tina banjir. Supaya terjadi itu mending kumpulkeun eta pawang hujan, sok atur eta hujan sehingga di Jakarta mah hujan teh sesuai pesanan sehingga wal banjir. Logikanya kan gitu. Kenyataannya banjir tiap daerah. Namun dia terus dipercaya di masyarakat, Pak. Ya khususnya di Indonesia istilah pawang hujan. Ya di daerah Pasundan, daerah Betawi, terutama Bali. Bali itu nyebut pawang hujan. Dina keyakinan Hindu disebutnya nerang hujan. Nerang hujan. Itu istilah Hindu. Aya di Hindu. Dina Hindu memang itu bagian dina kepercayaan, keyakinan mereka. Dina kepercayaan Hindu ayat
Nah, sehingga di Hindu ada ritual khusus jarang hujan. Karena kurang tenanaon berdoa ke Allah Subhanahu wa taala, lamun urang boga rencana supaya waktu hajatan teh ulah aya halangan harungan, termasuk ulah turun hujan. Nah, lamun ngadoa ka Allah bari dasar keyakinanna masalah ngadoa diijabah jeung teu, nah itu kuasa Allah. Urang sebatas minta, bari minta ka Gusti, henteu mastikeun sok asal saya dibayar sakitu, hajat dijamin aman. Itu geus mengklaim ngaku kemampuan. Tapi lamun urang nu boga hajat ngadoa ka Allah. Ya, supaya nah dilungsuran hujan atau sebaliknya, gitu kan? Nah, dina doa istisqa Nabi ngadoa kieu, Allahumma anzilil matar hawalaina la alaina, Allahumma anzilul alal aqab wad darab wa awdiyatis syajar. Saur Nabi, ya Allah lungsurkeun hujan, tapi di sekitar kami, maksudnya di sekitar kampung kami, lungsurkeun dina gundukan-gundukan pasir, lungsurkeun dina perbukitan-perbukitan, lungsurkeun hujan di lembah-lembah tempat tumbuh-tumbuhan atau nabi pertanian. Oke, tah hujan manfaat lain jadi madarat. Nabi bisa seperti itu. Tapi keyakinan nu ngendalikeun itu sadayana nah dikersakkeun hujan jeung teu, nah itu kuasa Allah. Urang hanya berdoa. Balik ka doana masing-masing bae tong ngengkenkeun ka pawang. Dan doana geus aya. Ya misalkan urang hajat di Kalapan Unggal, ya Allah sanes nampi sanes nolak kana rahmat rezeki ti Gusti anu mangrubikeun hujan. Abdi kudu pamang sadar mudah-mudahan lancar. Nah, hujan teh digeser heula ka itu tuh ke mana? Cirangkong gitu. Kan udah begitu gitu nya. Anu ngendalikeun ujriya saha, anu ngendalikeun ngaberjalankeun awan itu Allah. Ya. Anu ujriya saha, anu ngaberjalankeun sahab tu awan dihujaneun karena ditiup ku angin, nu ngendalikeun Allah. Dan memang teu dimenta ku urang oge, aya kalana kieu angkeupna di urang. Awanna katingali geus mendung. Tapi kan mendung tak berarti hujan. Kan kitu nya. Mendung tak berarti hujan. Ceuk saha? Apal wae tahun 90-an kan itulah. Nah, jadi mendungna kadang di urang, tapi kejadian hujan malah di daerah lain. Nah, karena awan itu bergerak, ditiup ku angin. Anu arsalaria, anu putus kendalikeun angin, anu madorong eta awan kuasa Allah. Kemudian awan anu menampung uap di bumi permukaan laut sehingga jadi pihujaneun dan derasna sabaraha, intensitasna sabaraha, itu kuasa Allah. Urang keyakinan kalinya. Jadi lamun terjadi memang urang ngadoa terus memang kejadian hujan pindah ke satu tempat, itu lain berarti kekuatan ngadoa. Ya, lain kekuatan anu mentana, tapi semata-mata kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Oke, tak aya ritual bakar kemenyan. Ya, tadi teh mandi 7 sumur. Oke, puasa putih dah ya. Cukup ngadoa ke Allah Subhanahu wa taala dengan didasari keyakinan. Itu ajaran Islam. Tapi lamun terus aneh-aneh, komo aya keyakinan bahwa anu pengendali hujan teh misalkan dewa anu, dewi anu, khodam anu, wah ieu terus jelas masuk kana ranah kemusyrikan yang butuhkeun Allah dina masalah tauhid rububiyah. Nah, jadi para bapak jamaah sadayana hati-hati karena celah-celah kemusyrikan itu sangat terbuka, ya seueur pisan. Maka orang kedah waspada, peryogi urang ngaji teh gitu. Sebab
kedah jadi skala prioritas kanggo urang sadaya di dalam beragama teh nu paling urang kudu serius kedah paling fokus menata akidah nyalametkeun tauhid. Ade dina beragama nu urang kedah fokus serius nu paling utama teh jaga keselamatan tauhid. Karena ieu tauhid dasar. Tauhid itu modal dasar keselamatan, termasuk dasar ibadah urang. Ibadah urang Pak, sekecil apapun lamun didasari ku tauhid anu hade, insya Allah mangrupa aya balasan pahala mungguh Allah Subhanahu wa taala. Tapi sabalikna lamun jelema ibadahna getol, tingomora, tingkakolot, taat, beramal soleh, ibadah na loba, geus puguh ibadah nu pokok, ibadah wajib, ibadah nafilah dipigawe, tapi tauhidna bermasalah. Tadi dia masih percaya ka dukun, masih nggunakeun jasa dukun, masih percaya kana khodak-khodak anu memberikan kekuatan, maka eta ibadah nu rarasaan loba, rarasaan geus loba amal soleh, bakal jadi haba'at mantsura, debu yang sia-sia ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bahkan ku padilah tauhid tos buku pengaruhna kana amal soleh. Nah diterima jeung ditolakna tergantung kana tauhid, termasuk kana urusan dosa. Saur para ulama nuringakeun kieu. Kasratut dunubi ma'a sihatit tauhid khairun min qillatit dunub ma'a fasadit tauhid. Saur ulama andai kata jelema loba dosa, bukan loba dosa teh. Dosa gede dipigawe sepupuh nu leutik. Andai kata diumpamakeun dosana saking lobana geus kepek pinuh di bumi permukaan bumi sampai ka langit ku dosa hiji jelema misalkan. Nanti catang dirempak, tunggu di parut, catang dirempak, tukang bobok, tukang tarok, tukang borosonkeun tali anarok. Misalkan saking dosana loba. Tapi saur ulama jelema loba dosa geus kudu leutik sampai dosa gedena, tapi bari didasari ku tauhid anu bener. Dosana loba kan tauhidna bener. Saur ulama khairun itu lebih baik daripada jelema saeutik dosa kan bari rusak tauhidna. Saeutik dosa nama Masya Allah sangat dijauhi disiplin, ngan rusak tauhidna itu berbahaya. Masih mending jelema, masih mending lain halus, masih mending jelema loba dosa tapi tauhidna halus. Memang manehna pernah kaburu, manehna pernah zina, manehna pernah minum khamr, riba segala rupa, tapi tauhidna mah mantep ka Allah, terpercaya karena sesembahan selain Allah, terpercaya karena dukun. Tauhidna murni itu jauh lebih baik daripada jelema dosana saeutik tapi tauhidna rusak. Itu suruh para ulama. Hadisna masyhur Pak. Dina hadis qudsi saur Allah ya ibna Adam, wahai anak Adam, lau ataitani bikurobil ardi khotoya summa ataitani la tusyrik bi syai'an ataituka bikurobiha magfiratan wala ubadi. Saur Allah di hadis qudsi, wahai anak Adam, wahai manusia, andai kata anjir datang ke kami, maksudnya balik maut, angkalibung lain amal soleh, tapi angkalibung sapi nu bumi jeung langit ku dosa. Tapi anjeun menghadap ka kami, la tusyrik bi syai'an. Dosa mah loba, tapi keur maot teu ngalakukeun musyrik, keur bertauhid bahwa dosa sapi nu bumi. Maka saur Allah ataitu kaulah arek ngadatangan anjeun menyambut anjeun bikurobiha magfiratan, sapi nu bumi disadiakeun magfirah ampunan ti kami.
anjeun datang bawa dosa menghadap kami nyambut anjeun ku ampunan asal anjeun maot keur teu musyrik. Maot dina ketauhidan. Walau balik juga Allah. Masa bodoh dosa anjeun sama bak kumaha kami luas ampunan asal hiji ulah ngalakukeun musyrik. Jaga ketauhidan. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala minta ti urang ngan sarupa. Ngan hiji. Urang minta ka Allah bade sabaraha ratus, bade sabaraha ribu, bade sabaraha juta miliar permintaan silakan ajukan. Ek minta naon ka Allah. Tapi Allah minta ti urang ngan sarupa. Bertauhidlah. Ikhlaskeun ibadah urang. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu-d-din hunafa wa yuqimus shalah wa yutuz zakat wa dzalika dinul qayyim. Manusia diperintah ku Allah kan hiji illa liya'budullaha supaya ungkul ibadah ka Allah. Harusnya minta tauhid kesakeun Allah. Ya, ulah diduakeun Allah. Allah sangat cemburu lamun anjeunna diduakeun dina ibadah. Allah Maha Pencemburu lebih pada cemburu daripada jelema anu cemburu. Sehingga ada ayat di perumpamaan di riwayat ayat sahabat kami terempat saat Nabi Waqqas nyarios ieu ka sahabatna di painun Rasul andai kata ayah hiji lalaki kapergok keur paduduaan jeung pamajikan kuring demi Allah ceksaan ditebas baik tiang kopelna. Nah, maksudnya dibunuh gitu kan. Karena kan sebagai cemburu seorang suami lamun aya istrina kapergok jeung lalaki lain. Rasulullah komen, wahai para sahabat, lamun seorang sangat sampai sumpah lamun hakna menjadi istrina digantung kehormatannya kula laki lain maka marah bahkan siap namun karena naon cemburu. Ketahuilah bahwa Allah Maha Pencemburu daripada seorang sangat. Allah lebih cemburu ketika diduakeun dina ibadah, ketika hamba aya ngalakukeun pangsikan, ketika aya hamba ngadua kasalian ti Allah. Allah Maha Pencemburu maka kumaha ngahampura cek Allah. Lamun kuring diduakeun, lamun aya hamba ngalakukeun pamusyrikan, kaulah moal ngahampura ti Allah. Nah gitu. Saking Allah Maha Pencemburu. Nah itu makna tina kalimat la ilaha illallah. Itu kalimat tauhid. Oke, tauhid itu dakwah anu paling prioritas dicana kepada nabi para rasul. Ya. Oke, dina agama urang kedah menjadi skala prioritas dina masalah ibadah di beragama teh utamakeun pelihara jaga tauhid. Karena ku tauhid ibadah urang tonggoring anu gede anu pokokna cacakan kaca tasbih jeung sholawat barengan hembusan napas bakal punya nilai di hadapan Allah lamun didasari ku ketauhidan anu benar. Dosa urang sakumaha loba oge lamun tauhidna bener insyaallah ya harapan dihampura. Amin. Itu pentingna tauhid. Nah, maka dina masalah istisqa ieu dipandang tina ketauhidan menyangkut ketauhidan keyakinan. Nah dina hadis ieu muningakeun melalui riwayat Ibnu Abbas bahwa Rasul ketika disuhudkeun ku para sahabat dina riwayat Musane sahabat tu ngadu ka Rasul, ya Rasulullah pepelakan tos parera kemudian binatang ternak tos barga karena hese kadaharan jukut para rae gitunya tos kemarau berkepanjangan cobi ngadu ka Allah supaya dilungsuran hujan. Maka kemudian Rasul minta ke para sahabat, mungkin ada dibentuklah panitia gitunya, sama dina poe anu siapkeun tempat, siapkeun mimbar, undang masyarakat, urang ngalaksanakeun salat istisqa. Nah, dina waktosna kharajat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi keluar. Dina hari terus ditentukeun dijanjikeun
kamu laksanakan sholat istisqa. Nah keluar Kanjeng Nabi teh ti bumina mutawadhi'an dengan sikap tawadu. Tawadu itu lawan takabur. Jadi untuk menampakkan kesombongan. Ya. Mutabaddilan, oke, berpenampilan menghinakan diri. Jadi pada sholat istisqa mah beda dengan sholat Jumat, komo jeung sholat Id. Sholat Id mah kan urang sunah teh make pakaian yang terbaik, lain termahal. Ya, baru teu naon gitu. Nah dina sholat istisqa mah pakaian anu terjelek begitu. Tabadilan terus antos lusuh, ya, tapi tetap menutup aurat. Kan lain pakaian baru, lain pangalusna. Tiangan dina lemari numpang gorengan, derek dibikeun kayak lebaran ke batur. Kalau dibikin gambar orang geus make eta pake. Rasul gitu keluar. Mutakhasyian. Kemudian dina penampilan sikap khusyuk di keluar teh merendahkan diri, angguana sangat sederhana, kemudian khusyuk. Yang khusyuk teh teu aya sendaguro teh canda, menampakkan serius. Mutarassilan, kemudian berjalan dengan tenang. Perjalanan tenang, tidak terburu-buru, ya. Kemudian merunduk, mutadorri'an, merunduk, ya, tadorru, DP bahasa Sunda, ya, merunduk berjalan. Fasollah rakaataini, kemudian sholat 2 rakaat. Kama yusolli bil Id, seperti pelaksanaan sholat Id. Nah maksud disarupakeun sareng sholat Id di dia aya khilaf para ulama. So Imam Syafi'i mah sholat istisqa sakumaha sholat Id hartosna 2 rakaat, kemudian sholat heula baru khutbah. Oke, dina rakaat kahiji takbir 7 kali, dina rakaat kedua takbir 5 kali. Itu dina mazhab Syafi'i. Tapi menurut Imam Ahmad, Imam Maliki, ulama-ulama sanes, jumhur ulama selain di mazhab Syafi'i, ieu sholat istisqa disarupakeun sareng sholat Id itu nyarupakeun pertama dina jumlah rakaatna 2 rakaat. Kemudian waktuna gitu. Nu katilu oge urutanana teh nyaeta sholat heula kemudian khutbah. Adapun takbirna teu disunahkeun takbir sakumaha dina sholat Id. Sholat mah biasa we 2 rakaat tanpa takbir 7 kali, dina rakaat kahiji, dina rakaat kedua 5 kali takbir. Tidak seperti itu. Ngan mirip sareng sholat Id teh pertama dina jumlah rakaat, kedua dina waktu, dina urutan, sholat heula kemudian khutbah. Nu katilu dina jahrul qiraah, ditarikeun bacaanana. Sami bacana tarik. Jadi sana sholat sir, imam baca Fatihah tarik, baca suratna tarik. Tapi tanpa takbir. Ia pemahaman para ulama, jumhur ulama selain dina mazhab Syafi'i. Ya termasuk di urang lamun sholat istisqa gitu nya. Jadi 2 rakaat tanpa ayat takbir. Nah itu masalah khilaf pelaksanaanna. Nah kemudian Nabi khutbah, ya. Khutbahna seperti Ibnu Abbas lam yahtu khutbatakum hadihi. Nabi khutbahna teu seperti khutbah ranjeun ieu. Maksudna khutbah Jumat, tidak seperti khutbah Jumat. Ya, Jumat makan urang khutbah heula karena salat. Kemudian khutbah Jumat mah disesuaikeun. Nah dina khutbah salat istisqa itu doanya doa khusus istisqa. Kemudian aya kaifiat tambahan mungkin di hadis anu sanes aya gerakan tafaulan nyata tahwilur rida, balikeun sorban, pemakaian sorban. Itu aya kaifiat mungkin dirinci ka payuna ulama ka ayeuna. Yang masih panjang kene khutbahna ieu lalakona bab istisqa masih panjang. Kan di dieu beda disarupakeun jeung salat Id. Aya kesamaan tapi aya perbedaan, termasuk masalah isi dina khutbah itu dina salat Id lebih nganjurkeun kana ajakan taubat, kana ajakan berbenah diri taat ka Allah Subhanahu wa taala, ya. Bahkan
aya dina kaifiat musane sadacana aya saum heula. Nah ieu hadis diriwayatkeun ku Imam Muhaddisin Rawahul Khamsah, diriwayatkeun ku 5 imam hadis yaitu Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, sareng Imam Ahmad. Nah para bapak jamaah sadayana rupina urang cekapkeun sahadis bae margi waktu sabarang sedekah. Oke, panginten ka rengrengan panitia bapak-bapak anu dina kepanitiaan kemudian badai kurang tepang deui dina halaman pajar biillah mudah-mudahan Allah maparina yuswa bulan sadayana biasa tepang deui dina sasi Syawal urang pamintan deui di halaman pajar tempatna teh di mana oge simkuring sadacan ukur dina yariungan hapunten sadacan saum Ramadan kantos aya kakhilafan kalepatan simkuring dina tata bahasa dina cariosan anu keluar dina koridor syariah sehingga teu pernah dina mana para bapak jamaah salehna simkuring dikeun dimaafkeun dikeun dihapunten sehingga mudah-mudahan dina ngajalankeun saum Ramadan dina aya bersih batin mugi ibadah mudah-mudahan ditaati Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallimna Ramadan wa taqabbal minna wa taqabbala Allahumma sallimna fasilana besok kemani ya wal akhirah wa balikna lana wa yassir umurana wa ashrah sudurana Allahumma nas'aluka wa nafi'a wa mu'afata daimah fid dunya wal akhirah Allahumma sallana dinana alladhi wa ismatu abdina wa sallana dunyana allati fiha ma'ashuna wa sallana akhiratana allati fiha ma'aduna Allahumma jalil hayata ziyadatan lana fi kulli khair wa jalil mauta rahatan lana min kulli syarr Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana amrik alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana Rabbana innaka antal azizul hakim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.